Bismillahirrahmanirrahim. Makana dohiru dikrin illa an batin syuhudin. Makanan teu aya naon dohiru dikrin anu dohir dina dikir illa an batin syuhudin angin tina batin anu musyahadah wa pikrin jeung pemikiran. Asyhadaka geus ngamusyahadahkeun Allah ka anjeun min qabli an yastashhidaka tina samemeh kudu musyahadah anjeun panatokot mangka bukti di ilahiyati dawahiri kalawan kapangeranana ieu Allah anu bangsa dahir wa tahaqqaqat jeung nyata bi ahadiyatihi kalawan ketunggalanana Allah naon al-qulubu pirang-pirang hate wasarair jeung pirang-pirang rahasia. Kamari bahwa aya dakir tapi hatena gopil, aya anu hatena dakir sirna poho. Anu dua nana bareng hate eling bibir eling. Saya itu dia makana dohirun dikrin moal aya naon dohiru dikrin ai biwirna anu inget illa an batin syuhudin wa fikrin kecuali timbul tina batin penglihatan batin jeung kesadaran pemikiran. Ieu leuwih halus lamun mah dorongan batin jeung penglihatan batin ngadorong tina hate timbul kana bibir ngucapkeun Allah Allah Allah. Ingat teh ka Allah teh tina bibir ngan dorongan tina hate. Jadi terkadang aya jelema anu ngageroan ka seseorang ditimbulkeun ku rasa ingat di hate. Hate teh ingat ngageroan. Lamun mah eta si hate musyahadah atawa memikirkan sesuatu hal mugoyabat terus ngebukti karena penglihatan batin katempo gitu. Digeroan udah kieu jelema nu sare mah sok disebut naon, disebut apa? Bunam, bunam. Urang teh keur sare ngimpi papanggih jeung seseorang. Itu seseorang teh dina impian teh juga ngaleos. Otomatis si hate teh aya maksud ngegeroan. Aya ngegeroan jug-jugan kuno nyaring kadengena teh urang ngegeroan padahal keur sare. Naon mah teh nu diganeng ngegeroan. Koe panjug pas ingat teh ngimpi ngegeroan si anu tah udah kitu. Teh eta gegeroanana si bibir anu ditimbulkeun tina musyahadahna hate jeung pemikiran anu sadar. Aya jelema nu kitu. Gegeroanana si bibir ditimbulkeun tina perasaan batin, nyaksianana batin jeung pemikiran anu sadar. Batur mah teu nyaho, batur mah teu ngalaman. Tidak urang keur ngalaman sesuatu hayang ngageroan si eta kadengeun ku batur gitu. Tah, urang nyebut Allah na teh aya Allah, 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 lain Allah tina hate kosong, tapi posisi batin keur nempo, posisi batin keur ngarasa, posisi batin keur aya dina pemikiran sadar sehingga ditimbulkan karena bibir nyebut Allah. Ada posisi kitu.